Alhamdulillah, alhamdulillahirrabbilalamin, guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid sakedap deui pangaosan di kawitan, mangga para bapak, para ibu di hatuaranan para pemuda anak oge, mohon sami pemudi informasi anu kalaresan nuju di bumi keneh saena nyanak sajadah bilih tiis kumargi karpet masjid nuju dibersihan sareng nuju dipoekeun keneh sakitu anu tiasa diunyakeun. Mangga ka pa ajengan di haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil amdiyai wal mursalin wa ala alihi wa sohbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'dah. Allahumma fasalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'adzim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wal as innal insana lafi hus illal ladina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bidu'ai Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna ramadana. Wa qala ibnu ruslan awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatun ilahi bistiqoni. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'alamtana wa 'alimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Sadaqallahul adzim wallahu a'lam bimuradih. Nukusim kuring dipihormat pengurus DKM Masjid Al-Ihwan Picum Kampung Leuwiseung. Nukusim kuring dipihormat para bapak, para ibu, aparatur pemerintahan, para pamudi anu sami-sami
hadir di ieu makom. Mugia abdi sadayana teras tumeras aya dina lindungan bimbingan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Langkung tipayun mangga urang sami-sami urang mancatkeun puji sarta syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu mana alhamdulillah kuwasilah sifat kudrot sinareng sifat irodat Allah urang sadayana tiasa angkat ka majlis ilmu ieu. Alhamdulillah yuswa urang sadayana didugikeun ku Allah dina kaping 3 bulan Sya'ban ieu. Mugia yuswa abdi sadayana diberkahan dina bulan Rajab anu parantos kalangkung, diberkahan yuswa abdi sadayana dina bulan Sya'ban anu diranggapan ieu, sinareng dugikeun yuswa abdi sadayana kana bulan Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sinareng salam mugia tetap dilimpah curahkeun ka panutan urang sadayana sebagai uswah hasanah, yakni habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka sadayana kulawargina, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, malah mandar ka urang sadayana anu masih keneh alhamdulillah teras tumeras istiqomah urang memperjuangkan syariat ajaran agama Allah nyaeta agama Islam. Mugia abdi sadayana kenging syafaatul uzma engke di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para bapak, para ibu hadirin rahimakumullah, sakumaha biasa mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu masjid, urang seja iktikaf sinareng talabul ilmi. Bismillahirrahmanirrahim, nawaitu iktikafa fi hadal masjid taqruban ilallah sunnatan lillahi ta'ala. Mangga urang sami-sami urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala, rekeskeun dina manah urang sadayana Allah langkung uninga kana sagarupi doa anu diijabkeun ku urang sadayana. Mugia sing aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, mugia ku barokahna aosan suratul Fatihah ieu didugikeun barokah sinareng ganjaranana. Di antawisna nukahiji kanggo sim kuring, kanggo para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Mugia dina sadidintena urang sadayana nuju milarian kasabna, milarian maishahna, boh anu wasilah anu tanikna, anu buburuhna, anu dagangna, anu kasakolana, anu padamel negeri swastana, anu di kampung, anu di kotana, anu uninga anu teu uningana, atanapi anu masih keneh nganggur teu acan gaduh damelna. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal gaduh padamelanana, anu tos gaduh padamelan, mugia rizkina sing dilancarkeun, sing digampilkeun. Mugia eta rizki urang sadayana tiasa ditasyarupkeun dina jalan Allah Subhanahu wa taala sadayana. Bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna doakeun kanggo para putra, putri, incu urang sadayana, kanggo para ibu, para bapak sadayana sami
anu nuju talabul ilmi na, baik di pendidikan formal non formal na, ngawitan ti murang kali anu aralitna, ikrona, RA-na, TPA-TPQ na, madrasah diniyah di MI na, anu di SD na, MTS atanapi anu di SMP na, madrasah aliyah SMA SMK na, anu di perguruan tinggi na, atanapi di majlis ta'lim na, di DKM na, termasuk urang sadayana. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing dicerdaskeun, dipinterkeun, mugia sing digampilkeun dina talabul ilmina tambih-tambih ilmu, tambih-tambih kasayan. Mugia ku eta barokahna ilmu urang sadayana yakin insyaallah diangkatkeun darajat martabat ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma anfa'na bima 'alamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna nedapi doana kanggo ibu-ibu anu nuju kakandungan, anu nuju haramilna, boah anu hamil nu masih keneh anomna, atanapi anu sekedap deui bade lahiranana. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing dilancarkeun, sing disalametkeun, anu ngandung sinareng anu dikandungna, sing dilancarkeun dina waktos babaranana. Mugia eta murang kalihna upami pameget sing karasep, sing saroleh, upami istri mugia sing gelis, sing solihah sadayana. Anu kauninga di dieu nyaeta Ibu Tita, teras Ibu Ai Aperi, Ibu Ulpa, Ibu Mimah, Ibu Sopa, Ibu Nurhamidah, Ibu Epi, Ibu Mila, Ibu Irma, Ibu Aai, teras bojona Jang Ao, Mang Agus, teras Nyinur Lela, kum kasadayana anu nuju kakandungan, rakanapun bojo Teh Eis, mugia sadayana sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna kanggo anu nuju teu daramang, anu dipasihan cocobi ku Allah Subhanahu wa taala. Mugia sadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat di masrik dugikeun ka magribna, anu aya di bumi na masing-masing, nu aya di rumah sakitna, nu caket, nu tebihna, nu di kampung, nu di kotana. Mugia sing engga didaramangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus di dieu aya Nek Irah, teras Bapak Amin Ibu Ode, Ibu Dede Mang Enan, teras Ibu Engken, Wa Imas, Wa Haji Ito, Wa Haji Holis, teras Ibu Haja Neneng, Tuang Raka, Teh Haji Nono, Muhammad Fatih, Ma En, teras Ibu Ade Kang Aan, Bapak Ripin SK, kum kasadayana, atanapi anu terkena
dalam proses pengawasan nyaeta anu terkena virus corona nu di rumah sakitna tapi di mana waena. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing didaramangkeun deui sakumaha bihara-biharina, sing disehatkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma rabban nasi adhi bil ba'sa isfi anta syafila syifa ila syifauka sifa ala yugadir husakoma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil kulubi wa dawaiha wa afiatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim bi barakati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah anu salajengna kanggo sagarupi pamaksadan para bapak, para ibu hadirin samudayana, baik pamaksadan dunyana, pamaksadan akhiratna. Mugia sadayana sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala, sing maslahat dunya dugikeun ka akhiratna sadayana. Mugia abdi sadayana kumalandangna hirup di alam dunya ieu. Abdi sadayana mugia teras tumeras dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Upami abdi sadayana dipunut ruh abdi sadayana, mugia sing netepan iman ka islaman, husnul khotimah, kacanak dua kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah bi barakati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratan ladina namta alaihim gairil magdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah fatihah nu salajengna kanggo negara urang sadayana nuju dicobi ku Allah Subhanahu wa taala secara khususna, umumna, secara global, secara dunyana ayana nuju teras tumeras nyaeta ayana nyaeta penularan nunamina virus corona ieu. Mugia abdi sadayana, ya Allah, sadayana sing disalametkeun, sing ditarbihkeun tina eta panyawat virus eta, mugia sing ditayakeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun bi barakati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah fatihah nu salajengna doakeun ku urang sadayana kanggo para nabi, para rasul, para waliullah, para sahabat, para guru-guru urang sadayana, ibu rama urang sadayana, kaum muslimin wal muslimat di masrik dugikeun ka magribna, anu parantos ngarantunkeun, anu masih keneh caketna atana nu parantos lamina maranteuna tos di alam barjahna, urang sadayana oge tangtos bakal nuturkeun ka maranteuna. Mugia sadayana nu di alam barjah sing ditampi iman islamna dihapunten sagarupi dosa perdosana kalawan aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala.
atanapi karuhun anu aya dipicung anu parantos ngawakapkeun ieu tanah kanggo ieu sarana ieu masjid, nyaeta Aki Iso, Aki Jumaedi, Nemi, atanapi sadayana ibu rama urang sadayana, guru-guru urang sadayana, wa ila arwahihim. Mangga disebatan Bu. Guru-guru abdi sadayana anu di kampung Luseng ieu, Pak Ajengan Aos, Pak Ustad Muta, Bapak Kiai Muhaimin, Pak Kiai Cina Mustofa, Kiai Haji Syarif Hidayah, Bapak Haji dan Kamulin Pak Dr. Haji Muhammad Hatta, Bapak Haji Ngadodo Murtoto, suka mana suka hidang cinta mana sedaya. Allahumma gufir lahum warhamhum wa'afihim wa'afuanhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin nabiyil mustofa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa juwajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram sa'ilahumul al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal auliya'i wassuhada'i wassalihin wa jamil malaikatil muqarrabin sya'ulahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin, sayyidina Umar bin Khattab, sayyidina Utsman bin Affan, sayyidina Ali karramallahu wajhah syaulahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'i awliya Allah Ta'ala min masyarikil ardi ila maghribiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Zailani fil Baghdadi Syekh Abdul Muhi Pamijahan Syekh Waliullah anu salapan Syekh Khalil Bangkalan Madura Syekh Kiai Haji Abdurrahman Wahid, Kiai Haji Hashim Ash'ari, Kiai Haji Wahid Hasbullah, Mama Kuda, Cintawana, Cipasung, Sukahidang Sukamana. Wa ila hadrati jamil ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila arwahihim. Mangga sebatan. Bapak Suhana Isu Aki Jumaat sadayana guru-guru abdi sadayana kampung Luseng ajeng anu dumurat bismillah.
Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati mu'alifu hadal kitab Tijan Ad-Daruri Syekh Ibrahim Al-Bajuri wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bu, sareng asmaul husna heula. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Holik, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghafar, ya Qahar, ya Wahab, ya Razak, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Hafid, ya Rafi, ya Mu'iz, ya Mudil, ya Sami, ya Basir, ya Hakam, ya Adlu, ya Latif, ya Habir, ya Halim, ya Adim, ya Ghafur, ya Syakur, ya Kabir, ya Hafid, ya Mukid, ya Hasim, ya Jalil, ya Rakib, ya Mujib, ya Wasi, ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'is, ya Syahid, ya Hak, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Muhsi, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, ya Ahad, ya Somad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awal, ya Akhir, ya Dhahir,
ya batin ya wali ya ta'ali ya bar ya tawwab ya muntakim ya afu ya ra'uf ya malikal mulki ya dal jalali wal ikram ya muqsit ya jami ya goni ya mugni ya mani ya dar ya nafi ya nur ya hadi ya badi ya baki ya waris ya rasyid ya sambur ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah salawat etabu tibil kulub tilumulihan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil kulubi wa dawaiha afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sobihi wa barik wa salim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil biwa dawaiha wa afiyatin abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sobihi wa barik wa salim Allahumma sallallahu alaihi ya Allah mugia barokahna nama kuawasan asmal husna sholawat sinarang ijabna perantus diijabkan ke orang sadayana mugi aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga para ibu, para bapak, kantun manaeun? Halaman sabaraha Bu? 12. 12. Khotimatun.
Atau khotimatun ma panungtungan. Bismillahirrahmanirrahim. Khotimatun ari ieu hiji panungtungan. Tah, khotimah. Berarti tereh beres. Yajibu wajib ala syahsi ka hiji jalma naon ayya arifa kana yen nganyahokeun itu sahsi kana yen nganyahokeun itu jalma teh ya. Nasabahu sallallahu alaihi wasallam kana nasab kana keturunanana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi nyaeta ti jihad ramakna itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa min jihati ummihi sarang ti jihad ibuna itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa amma nasabuhu sallallahu alaihi wasallam maka anapon ari nasabna keturunanana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi nya eta ti jihad ramakna itu Kanjeng Rasul pahua maka ari itu nasabuhu sallallahu alaihi wasallam teh Sayyiduna Muhammad bin Abdullah bin Abdillah bin Hashim bin Abdi Manaf bin Kusoyin bin Kilabin bin Murrah bin Ka'abin bin Lu'ayin bin Golib bin Fihrin bin Malik bin Nador bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudrib bin Nijar bin Ma'ad bin Adnan. Sayyiduna Muhammad nyaeta gusti urang sadayana Muhammad bin Abdullah tegesna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah nyaeta putra Sayyid Abdullah Abdullah putra saha bin Abdul Muthalib putra Abdul Muthalib Abdul Muthalib putra saha bin Hashim putra Nahasim Hasim putra saha bin Abdi Manafin putra Abdi Manaf Abdi Manaf putra saha bin Kusoyin putra Na Kusoy Kusoy putra saha bin Kilabin putra Na Kilab Kilab putra saha bin Murrah putra Na Murrah Murrah putra saha bin Ka'abin putra Na Ka'ab bin Lu'ayin putra Na Lu'ay bin Golib putra Na Golib bin Pihrin putra Na Pihir bin Malik putra Na Malik bin Nadari putra Na Nador bin Kinanah putra Na Kinanah bin Huzaimah putra Huzaimah bin Mudrikah putra Na Mudrikah bin Ilyas putra Na Ilyas bin Mudor putra Na Mudor bin Nizarin putra Na Nizar bin Ma'adin putra Na Ma'ad bin Adnan putra Na Adnan. Laisa henteu aya pihak opima eta mohon pima nya eta dina keturunanana itu Kanjeng Rasul ba'dahu sabada'na Adnan. Jadi atos sedugikeun ka saha dugikeun ka Adnan
ila Adam alaihi salatu wassalam dugikeun ka Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Alaihi mugi eta tetep ka itu Nabi Adam, as-salatu ari rahmatna Allah, wassalamu sareng kasalametanna Allah. Naon anu teu aya teh? Tariqun nyaeta hiji jalan, sohihun nyaeta anu leres, anu soheh. Bima nyaeta dina masalah keturunan itu Kanjeng Rasul. Yun kolu anu parantos ditukil, anu parantos ditukil, anu parantos dicarioskeun atunya eta. Wa amma nasabuhu sallallahu alaihi wasallam sareng anapon ari nasab keturunan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min jihati ummihi nya eta ti jihad ibuna itu Kanjeng Rasul, pahua mangka ari tu nasabna silsilahna itu nasab keturunan Kanjeng Rasul ti jihad ibuna Sayyiduna Muhammad bin Aminah, nyaeta gusti urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Aminah. Kanjeng Rasul teh putrana Siti Aminah binti Wahabin, putrana Wahab bin Abdi Manafin, putrana Manaf bin Juhroh, putrana Juhroh bin Kilabin, putrana Kilab. Patajtama'a maka narima kumpul ma'ahu serta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pi jaddihi nyaeta dieyangna itu Kanjeng Rasul saha Kilabun nyaeta Kilab. Mantang ge tepang deui diramana ya eta nya hiji deui. Wa mimma sareng tina sapalihna perkara yajibu wajib deui aidon deui naon aya lama yen kedah uninga itu jalma anna lahu kana sayaktosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haudon, Kanjeng Rasul teh ngagaduhan haud. Ari haud teh nyaeta talaga teh ya, nyaeta sebuah sungai anu sangat luas, anu sangat ageung. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam sareng sayaktosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yashpa'u eta bakal nyafaatan itu Kanjeng Rasul fi paslil qodoi dina misahkeun hukuman engke di yaumil qiyamah. Wa hadhihi syafa'atu sareng ari ieu syafaat pertolongan teh mahsusotun eta teh dihususkeun bihi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitunya punya. Tah, keun. Wayahna we. Da ditamat-tamat moal tamat ayeuna. Khotimatun. Tah. Khotimatun teh ari ieu hiji panungtungan. Berarti lamun geus khotimah berarti ieu kitab teh tereh naon, tereh tamat, tereh rengse. Nyaeta ieu pengarang kitab anu namina Syekh Ibrahim Al-Bajuri teh ya. Ya, pengarang ieu kitab anu sanaos alit tapi lebetna subhanallah, nyaeta tentang masalah ketauhidan urang sadayana terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Nyebuk tah iya khotimatun ari hiji panungtungan
yajibu tuh khotimatun ayah jipanungtungan nas'alullah ta'ala husniha cina tuh nas'alu nyuhunkan abdi sadayana Allah ta'ala ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala husniha kana kasayanana iya naun iya kitab janten urang sadayana kumaha dina ningali sesuatu urang aina jalmi kumaha khotimahna kumaha panungtunganana bu matak urang sing husnul khotimah tah eta tekeng samulihna tekeng hus suul khotimah ari awalna sae tengah sae anger tungtungna suul khotimah mah digerebus heula awon tengah sae ieu sae husnul khotimah insyaallah bakal selamat tak urang mah sadayana ya Allah mugi abdi sadayana sing husnul khotimah sadayana kacanak iman sinareng Islam kayakinan urang sadayana terhadap Allah subhanahu wa ta'ala nyebunya tah eta tak anu bakal engke ngawaler engke di alam barjah jang urang apalkeun we ayeuna kamari teh geuna anu ajengan pake ayat anu waktos di al-ikhlas taros we ayeuna cenah sok apalkeun ayeuna man robuka bisa urang ge ngajawab cenah Allahu Rabbi wa man nabiyuka saha Nabi anjeun Muhammad nabiyyi Kanjeng Nabi Muhammad Nabi abdi waman kiblatuka naon ari kiblat anjeun wal ka'batu kiblati ka'bah kiblat abdi waman ikhwanuka sareng saha ari dulur anjeun hei pulan nyaeta jamil muslimin wal muslimat waman imamuka sareng saha ari imam anjeun hei pulan Al-Qur'anu imami nyata Al-Qur'an sebagai imam abdi sebagai pedoman abdi kumaha diapalkeun ayeuna tiasa tapi tetep mungkin bakal ngajawab mah anging amal perbuatan urang sadayana bunya tah dilaraga urang sadayana ieu teh dalam mengisi amal kebajikan dalam keadaan urang ngisi kana amal soleh tea nyebunya mugia urang sadayana engke sing tiasa ngawal kanu lima pertanyaan tadi insyaallah upami urang tiasa ngawal kana lima pertanyaan urang bakal keng nikmat di alam barjah tapi samulihna upami urang teu biasa ngajawab tingalikeun azab di alam kubur na'udzubillah summa na'u zubillah matak urang sadana ya Allah abdi sing husnul khotimah nyebunya ta eta yajibu wajib deui cenah bu pa ala sahsi nyaeta kahiji jalma termasuk urang sadayana nya urang sadayana sebagai makhluk Allah naon ayya arifa kana yen nganyahokeun itu sahsi itu hiji jalma tea nganyahokeun teh ka saha nasabahu sallallahu alaihi wasallam nyaeta kana keturunanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matak urang sing uninga bu yakin urang kuningana ka Kanjeng Rasul urang bakal diganjar ku Allah subhanahu wa ta'ala matak kunaon dina proses bade pernikahan saur agama ieu saur Allah sok tingali kahiji keturunanna ieu putra saha ramana saha ibuna saha terus lamun ningali deui nasab li jamaliha lamun geulisna terus naon katilu li diniha nyaeta agamana ieu teh agama naon nah agama Islam, nah agama non-Muslim kade bu
anu terakhir di antawisna li maliha eli malihanya nyata harta na tah opat cekal ke urang lamun teu aya dinu opat minimal urang cekal li diniha eta padpar bidatidin insyaallah urang bakal selamat urang nyekal dina agama keun sanaos enak urang ieu ge yang penting agama Islam tah eta kurang cepeng gitu nya eta bu tah urang ge sing uninga kana keturunan Kanjeng Rasul nya silsilahna urang sebagai umatna tu anu nama nu mana engke Kanjeng Rasul teh yashpau engke teh eta yashpau eta termasuk fi'il mudore ari fi'il mudore nyeta bakal berarti zaman pikaharepeun anu kurang bakal kahontal engke sakedap deui urang di alam dunia tereh ngeusan ayeuna tos seueur ciri-ciri kiamah teh ya saurna ayeuna Gunung Merapi meletus tuh Gunung Merapi meletus ternyata di daerah Jawa Tengah ya bu ayeuna virus corona menggencarkan alam dunia ayeuna namanya makhluk Allah neuleutik ternyata subhanallah berarti maha besar Allah ya bu tah eta urang sing uninga sing yakin karena keturunan Kanjeng Rasul ternyata Kanjeng Rasul teh ngagaduhan silsilah geuningan atanapi urang aya istilah dina bulan Syawal aya banian geuningan oh urang teh ti bani mana yeuh mantak urang ibu urang teh saha sok jug-jug urang teh sampai ka mana dugi teh kadituna mah sampai ila Adam nyata keturunan Adam alaihi salam eta bu kadituna mah urang sadayana teh ta min jihati abihi nyata ti jihad ramana itu Kanjeng Nabi hiji ta wa min jihati umihi sareng urang kedah uninga teh nyaeta silsilahna Kanjeng Rasul ti jihad ibuna saha yeuh ibuna Kanjeng Rasul teh saha tah eta tah eta wajib urang kedah diuningakeun dimakrifatkeun dina manah diri pribadi urang teh komo engke aya dina domkeun nya tah ulah terang teh naon urang teh bangsa lalaguan anu lain tah justru urang ieu tah penanaman urang akidah urang ayeuna tentang masalah ketauhidan urang termasuk urang ayeuna kana akidah nabawiyah teh ya ieu di antawisna nya tah eta mana cenah sok sebatan fa amma nasabuhu sallallahu alaihi wasallam sareng anapon ari nasab silsilah keturunan Kanjeng Rasul min jihati abihi nyaeta ti jihad ramana itu Kanjeng Rasul bahwa mangka ari itu nasabna Kanjeng Rasul ti jihad ramana sayyiduna Muhammad bin Abdullah nyaeta gusti urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti Kanjeng Rasul teh Kanjeng Nabi Muhammad deh bin Abdillah nyeta putrana Sayyid Abdullah nya tak eta di putra Sayyid Abdullah anu kapungkur Kanjeng Rasul teh acan uninga anu mana ramana Sayyid Abdullah teh sabab Kanjeng Rasul pada waktu harita dina masih kene dina patuangan janten ibuna kan dikantunkeun mata Kanjeng Rasul mah henteu aya tinu janten kasih sayang nu janten ibu ramana Pak Bu benten sareng urang sadayana urang boro ka alam dunia urang mah aya ibu rama urang sadayana alhamdulillah tapi Kanjeng Rasul tetap tegar beliau bisa menjadi pangkat menjadi nabi sareng rasulna Allah Subhanahu wa taala. Mata geuningan tuh urang mah ngaca teh sebagai uswah hasanah mah ka Kanjeng Rasul we Bu. Urang mah gasa nabi akhir zaman teh ya nya Bu. Tah eta. Tah Sayyid Abdullah teh ya nyaeta terus Abdullah teh putrana saha? Nyaeta bin Abdul Muthalib. Nyata putra Nas Abdul Muthalib. Berarti Abdul Muthalib teh berarti kakek anu parantos ngurusnya
nu parantos ngurusna Kanjeng Rasul, Kanjeng Nabi, Bu. Eta Abdul Muthalib teh bade ka mana-mana jeung kakekna we, Bu. Sareng ibuna can kantos uninga da kantos sareng naon di kabujeng naon pupus nya tah eta, Bu. Matak sareng kakek we ka itu ka dieu teh. Nya bade berniaga, bade berdagang ka negeri Syam dan lain sebagainya. Matak pernah suatu saat Kanjeng Rasul sareng kakekna, sareng Abdul Muthalib teh di hiji perjalanan tepang anu namina hiji pendeta teh nyata Buhaira teh dina sejarah dina tareh teh. Ternyata ku eta pendeta Buhaira teh, "Hei Abdul Muthalib, kade ieu anu namina Muhammad, jaga riksa ku anjeun ieu namina Muhammad. Suatu saat ieu Muhammad kapayuna bakal gedena, bakal janten sebagai nabi atau nabi sebagai rasulna Allah." Tah eta cek pendeta eta. Jadi geus aya ciri-ciri kenabian, Bu. Matak nu disebat khawarikul adat ya. Ya, jadi khawarikul adat itu jadi sebuah peristiwa yang sangat luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada hamba-Nya. Upami tadi ka ciri-ciri pinabi pirasuleun anu namina naon? Irhas teh leres eta. Matak dijaga di api. Alhamdulillah eta ku wasilahna ku kakekna. Ai hakikatna mah tetap dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Matak Kanjeng Rasul bade ka mana-mana alhamdulillah we anu ngajaga, ngaping anu ngaieu. Aya malaikat Jibril eta. Nya Bu, tah eta. Eta matak nuju ka laitna Subhanallah Kanjeng Rasul. Matak aya ngan anu lagu naon teh? Rohatil teanya. Tah anu inilah kisah sang rasul yang penuh suka duka, oh penuh suka duka nya bari teu terang deui sim kuring eta nya berarti luar biasa ya Allah. Tah Abdul Muthalib teh putra saha Hasim. Tah bilih tacan uninga Bu tinggal di tengahna. Ari namina Abdul Muthalib teh ismuhu Amir. Nah. Jadi Amir aw Syuhaibatul Hamdi tah namina teh. Terus Hasyim ismuhu Umar aw Umar teh aw Amrun teh tiasa disebutna teh bade Umar bade Amrun Hasyim teh. Tapi nu terkenal nama Hasyim. Terus putra Abdul Manaf, putra Abdul Manaf ismuhu Mughiroh. Ternyata Abdul Manaf teh Mughiroh. Nami nanti ismuhu aya di tengahna. Aya tadi tengahna. Bin Qusay, putrana Qusay ismuhu Jaid. Atapi Yazid mangga disebut Jaid mangga disebut Yazid mangga. Tapi nu terkenalna Qusay. Bin Kilab, putrana Kilab ismuhu Hakim. Nyata nami jenengan nama Hakim geningan. Itu nami lakob dea. Jadi landihan gitunya. Tah landihan dea gitu. Teras bin Muroh, putrana Muroh. Tah Muroh mah teu aya di dia mah. Bin Ka'ab, putrana Ka'ab bi fathhi wa sukun. Bin Lu'ai, putrana Lu'ai bil hamzah wa tarkuhu. Teu aya di Lu'ai ge, Lu'ai we namina mah. Bin Golib, putrana Golib sami Golib, Golib we. Bin Fihrin, putrana Fihir. Bin Malik, putrana Malik Abu Haris ta. Bin Nador, putrana Nador ismuhu Kias. Tuh namanya teh Kias Bu geningan. Bin Kinanah, putrana Kinanah kana syaihon hasanan azim. Nah, jadi pangnauna itu syaihon teh pang sepuhna gitu. Hasanan anu sae gitu, adim tur anu agung. Bin Huzaimah, putrana Huzaimah. Ditasgir kelawan ditasgirkeun. Sami Huzaimah. Bin Mudrikah, putrana Mudrikah. Ismuhu Umar. Ala sahih kelawan tetepan sahih anu leresna.
wa kana fihi nurun nabi sallallahu alaihi wasallam dohiron. Janten ieu mudrikah teh nya eta ayana nurna kanjeng rasul dohiron secara dohirna bin Ilyas putrana Ilyas wa ismuhu sareng namina itu Ilyas teh Husain nyaeta Husain wa kaintah atanapi Kunaitah Abu Umar atanapi Abu Umar disebut nanti janten seueur bu tah pisul bihi talbiyati nabi sallallahu alaihi wasallam al ma'rufati fil hajj bin Mudar putrana Mudar ismuhu Umar seueur nami Umar teh bu wa nanti Kanaisah Abu Ilyas bin Nizar ismuhu Huldan Jang Huldan bin Ma'ad putrana Ma'ad Ma'ad mah saha de dieu teu ayanya bin Adnan nyaeta putrana Adnan wa kana fi zamani Musa alaihi salam berarti sajaman sareng Nabi Musa alaihi salam ala sohi kalawan tepan sohe wa ajma ulama ala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama intasab ila Adnan jadi sampai keturunan Kanjeng Rasul teh sampai ka Adnan geningan nya ta eta mata Kanjeng Rasul oge landihan anu salajengna namina Muhammad deh aya dina Al-Qur'an Toha tiasa Yasin terasa deui nya eta tohir ta toyib eta sami eta namina Kanjeng Ro Kanjeng Rasul anu sanesna kitu nya eta tapi anu terkenalna mah tos ieuna mah termaktubna mah nya eta Muhammad nya sallallahu alaihi wasallam matak urang sadayana upami urang ngagaduhan putra pameget sok ismuha jenengan eta nami pamgeut teh minima aya lafad Muhammadan gitu. Matak dina Al-Bar janji aya satu madu ngeunnya aya. Jadi kecap Muhammad mah kalituna bakal naon? Seueur anu muji Muhammad Ahmad gitu nya. Tah eta bu. Sok jenengan teh anu pang sae-saena gitu. Adapi tina lafad abdu nya tina asmaul husna ah sae bu eta. Tapi ulah mentang-mentang aya dina Al-Qur'an namian ieu murang kalih teh jahanam. Atanapi aang dartahum. Tekenging bu, kina-kina aya dina Al-Qur'an tah. Tekeng jadi kedah sok pang sae-saena ku urang. Kuninina cenah hayang kuninina cenah dina mianana mangga tah eta. Aya naon? Atensi cenah mangga sok dikempalkeun heula engke istikharah heula kitu namian. Nya. Matak eta. Ibunya tah matak Kanjeng Rasul ge nami anu pang sae-saena eta namina Muhammad itu nya tah eta mugi awe ku barokahna eta jenengan nami teh sabab nami mah bu ila yaumil qiyamah sampai ka surga engke dipanggil ku Allah dipanggil engke hey, Muhammad masuk surga Muhammad we sanajan engke digenti deui di alam dunia ku anu gitu tetep anu pang pertama kali na eta nu kurang dipasihkeun ka eta murang kalih teh. Lamun entod, entod deh kali itu nanti namina teh gitu. Ya. Gitu. Ya. Mata kedah sing sae nami teh ka murang kalih teh. Mugia ku urang masihan nami nu sae teh sing janten tafaul kana tingkah kalakuanana gitu. Kana tingkah paripolahna eta murang kalih gitu. Ya. Tah mata sing sarae namina gitu. Sing soleh solihah kadituna nya nu janten qurratul ayun janten murang kali anu janten tah janten buah hati kang urang sadayana cumurelek dina dua soca urang teh alhamdulillah suami soleh bojo solehah nya Pak RT murang kali saroleh wah eta teh janten luar biasa eta wa min sya'adatil mar'i termasuk tina ciri-cirina
kabagjaan hiji jalma eta punya tah eta engke aya dina penak dina muhtarol hadis eta anu opat teh engke wa amma nasabuhu sallallahu alaihi wasallam punten walai laisa sareng teu aya cenah bu duh teh teh sampai ka adnannya ka adnan pima nyeta dina perkara perkara teh mana nyeta tentang masalah keturunan kanjeng nabi eta ba'dahu sabadana adnan ila adam alaihi salam dugikeun ka dituna teh bu kanjeng rasul teh ternyata ti keturunan nabi adam alaihi salam eta nya matak naon engke dina dina proses kamari kanjeng rasul diisrokeun dimirazkeun tepang kanjeng rasul sareng nabi adam alaihi salam eta eta bapa anjeun tah eta malaikat jibril teh hey rasulullah ya adam alaihi salam teh bapa anjeun eta teh nya termasuk ibuna saha eta siti hawa teh ya matak urang teh keturunan nabi adam alaihi salam sareng siti hawa urang sadayana teh bu nya tah eta jadi ila adna ila adam alaihi salatu wasalam eta teh mangrupikeun naon tariqun mangrupikeun hiji jalan eta teh sahihun anu sahih pima nya tadi na masalah keturunan kanjeng rasul teh tinasab ramana yunkilu anu parantos di tukil anu parantos disadur teh entos jelas gitu nya tah eta bu urang ge sami nya. Ana ibu atawa simkuring. Simkuring teh putra saha? Oh aya Rama. Rama anu contoh. Bah Suhadang. Bah Suhadang teh putra saha? Oh putra na saha? Tuh, mata kedah terang urang ge kitu nya. Terna Aki Anta. Oh Aki Anta teh putra saha? Tah. Urang mata kedah sing uninga gitu. Nya. Tah, ibunya teh sing uninga da matak istilah naon anak bapak aki incu buyut bao jangkawareng kakain siwur udeg-udeg cenah nyanenya eta nyane tah eta kadituna mah urang teh sampai ka kanjeng Nabi Adam alaihi salam urang keturunan teh bu tah eta nya lamun dikuat pakait mah gitu urang sadayana teh dah sadayana ge pasti wargi eta sadayana teh sebagai naon ikhwah gitu sebagai bersaudara urang teh nya sadayana matak jaga ku urang ukhuwah basyariah jaga persaudaraan sesama apa kemanusiaan ukhuwah islamiah urang sebagai seagama nyaeta agama Islam ukhuwah watoniah jaga urang setanah air eta nyebutnya eta teras anu salajengna wa amana sabu sallallahu alaihi wasallam min jihati amihi ummihi urang kedah uninga oge ti jihad ibuna kanjeng rasul mana sayyiduna muhammad nyata gusti urang sadayana kanjeng nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam saha ibuna teh min aminah nyata siti aminah teh ya nyebutnya nuku orang teh sok di ieu teh Siti Aminah tah mantak mangga bu ibu bisi ngagaduhan incu engke jang abi bade tafaul nami tuang putri abdi teh bade dinamian Aminah mangga sae bu tah eta teh tafaul ka ibuna kanjeng rasul aya nama jang cenah asa kirang ngetren cenah nami Aminah aya nama hayang naon rada ngetren-ngetren. Justru bu, urang eta kudu kitu. Mantak piduana we. Tah eta nya ibunya urang kali urang sok. Namian anu pang sae-saena gitu. Nya. Tah eta. Aminah. Aya Ibu Aminah di dieu deuleuh saeng. Aya nya Ibu Aminah sae tah. Binti Wahab putrana Wahab. Tah. Nya. Punten Ibu Aminah diupat di dieu.
putrana Wahabnya. Nah, terus bin Abdi Manaf, putrana Abdi Manaf Wahab deh. Tah, Kang Manaf itu. Terus putra gaduh di putra Juhroh, nunamina Juhroh teh. Juhroh teh ngagaduhan di putra Kilab. Pataz tamau, maka narima kumpul cenah bu. Ae Aminah, tegesna Siti Aminah. Ma'ahu sarat ma'ahu sallallahu alaihi wasallam serta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jaddihi nya eta ti eyangna itu Kanjeng Rasul saha Kilabin nya eta Kilab nya eta bu tah mutahhirun tuh anu dibersihkeun ternyata wa nasabuhu sallallahu alaihi wasallam ternyata nasabna Kanjeng Rasul teh mutahhirun eta disucikeun min sifahil jahiliyati nya eta tina permasalahan sifat-sifat masalah kejahiliahan bu. Janten keturunan Kanjeng Rasul mah bersih we bu. Baik ti jihad ibuna ti jihad ramana eta mah tos hak prerogatifna Allah eta mah Kang Bibi. Eta mah tos yeuna ti Allah eta. Matak urang sadayana keturunan urang teh matak jaga bu urang matak disebut aya maqasidus syar'i tah eta dina agama kahiji hifduddin jaga kurang masalah agama Islam ayeuna urang ayeuna alhamdulillah ya Allah abdi sadayana netepan aya dina ajaran agama Islam wallahu a'lam urang mah Islamna alhamdulillah urang mah ti keturunan urang. Terus tebu keturunan buat teh teuing wallahu a'lam lamun kapungkur urang sadayana sim kuring dilahirkeun ibu rama urang dalam keadaan agamana agama non muslim berarti urang teh dina agama naon non muslim ayeuna teh matak urang keturunan urang nya matak jaga ku urang hifduddin nyata masalah agama anu kadua hibdul akli jaga masalah akal pikiran urang sadayana teh pola pikir urang sana kedah dijaga ku urang urang teh pasian akal anu sae ku Allah akal goriji teh ya der jadi we akal tobii jadi naon jadi akal seperti binatang dirobah naon minum minuman keras jadi we liur homer nya kan itu namina akal tos kahalanganku masalah homer teh ya kade mentak jaga akal pikiran urang sadayana anu katilu hibdun nasbi jaga masalah keturunan urang sadayana tah nasab urang kade bu kedah dijaga ku urang sadayana eta nasab dan nasab mah sampai ciperibasna sampai 7 turunan cenanya mentak kade jaga ku urang nasab eta keturunan urang teh anak incu urang sareng sagarupina jaga ku urang eta bu mata ku urang kedah dijaga nasab keturunan urang teh nya tah eta teras anu kaopatna aya hifdu naon hilap deui nya bu eta bu diantawi sebenarnya maqasidus syar'i teh ya tah eta ya mentak urang sana kedah dijaga bu urang sana sok nadom heula atuh kuninga anu nadom eta rundayan Kanjeng Rasul teh ya tah sok wa sok dar ah wajib ka jalma Islamna uninga rundayanana jeung Nabi utusan Allah Muhammad putra Abdullah Abdullah putra Naha Muthalib putra Hasyim Hasim Abdi Manaf putra Qusay
kusai putrana kila bekila putrana murah murah putrana Ka'ab Ka'ab putrana Lu'ay Lu'ay putrana Golib Golib putrana Pihir Pihir putrana Malik Malik putrana Dur Nadar putra Kinana Kinana putra Huzaimah Huzaimah putra Mudrikah Mudrikah putrana Ilyas Ilyas putrana Mudar Mudar putrana Nijar Nijar putrana Ma'ad Ma'ad putrana Adnan Dugi ka Adnan haram ngu ninga kenana sabab taya jalan sohe sabab taya jalan sohe wajib deui uningana rundayana ti ibuna jeung nabi utusan Allah Muhammad putra Aminah Aminah putrana Wahab Wahab putra Abdi Manaf Abdi Manaf putra Juhroh Juhroh putrana Kilab tepang deui ramana tiki jangkawarengna jangkawarengna jadi ibu jeung ramana masih kene sarundayan masih kene sarundayan tuh geningan bu tikilab jangkawarengna ternyata ti nasabna rama sinareng nasab ibu nate ternyata kanjeng rasul teh masih sarun dayan masih saketurunan lamun teh amakieu ibu teh ngagaduhan putra gaduh putra ditikahkeun deui sareng ieu kitu jadi ternyata saguliwek keneh gitu. Kitu kartos. Jadi sarumpun kapi lanceuk kapi rai gitu. Nya. Tah masih kene sa ieu gitu. Sabu keturunan gitu. Sabani cenah. Tah gitu nya. Kalitu sampai Nabi Adam alaihi salam. Kartos Bu. Kartos. Apalkeun ya Bu nya? Insyaallah. Insyaallah ieu jaminanna surga Bu. Terangka Kanjeng Rasul mah keturunan Kanjeng Rasul mah beda urang ayeuna ngapalkeun lagu Peter Pan Bu. Sugan bakal nyafatan ke di yaumil kiamah moal. Tapi urang uninga nasab Kanjeng Rasul. Engke yasfa'u Kanjeng Rasul bakal nyafatan ka urang sadayana. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Kumargi waktos parantos jam 5 langkung. Mugia ilmu anu namanya ku sim kuring hapunten bu sim kuring sanes ngaguruan ka ibu sadayana sim kuring da teu tiasa sim kuring ngan seukur macakeun unggul bu hapuntenna ka sadayana mugia sasarengan abdi sadayana ya Allah sing diselametkeun pid dunya wal akhirah abdi sadayana husnul khotimah sing dipasian kasehatan katawakalan urang sadayana kacanak iman sinareng Islam bari
nyandak dua kalimah tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hapunten simkuring anu leresna eta ilmu sadayana ti Allah Subhanahu wa taala, anu lepatna eta tina kabodoanna simkuring. Hapunten kasadayana, hadanallah wa iyakum azmain, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi.